Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dua, ibu dua. Nah, siapa bapak dua ibu dua? Bapak-bapak di mana-mana oge. Ternyata teh disingkat. Wah, euy. Video. Emangnya pidato disingkat ari Kan dengan lamun di nu chat teh kan dengan bapak titik dua, berarti tadi sebenarnya bapak-bapak. Eh mah kan bapak di angka duaan, jadi bapak dua. Heeh, singkatan nama bener ngan nya pidato ka masyarakat mah nya disingkat bapak dua, ibu dua rek ka Ayo mana? nu rek pidato saha? Maneh. Nu rek ngomong saha? Maneh. Cicing, maneh mah da urang pidatona. Heuh, di mana-mana ge nu salah ku urang mah dibenerkeun. Eh, geus loba ini jelema salah teh, tapi urang ngabalenarkeun terkecuali urang, urang mah da pinter. Aing dibener. Bapak-bapak. Heuh, sok bapak-bapak. Ganggu maneh. Heuh, sok. Bapak-bapak, Ibu-ibu, ibu-ibu anu aya di studio nya. Anu aya di studio, Mangga, mangga urang, urang sami-sami. Oh iya, kursi ya. Nah, aing rek pidatona teh, mah cicing we campur. Si mah nih, makan wae. Aing tadi tinu bismillah ngomong hamplok deui, enak urang rek eta rek pidato hambat dihambat deui bae maneh mah. Heuh, kan urang mah nyontoan. Heuh, aing nyontoan mah nih, lalaunan mah mendingan ngagerebeg. Heuh, sok lalaunan. Berikan deui. Heuh, sok lalaunan nya nyontokeun nya. Nya. Heuh, sok. Bapak-bapak. Ibu-ibu, Ibu-ibu, ibu-ibu anu tos parantos. Parantos. Sumping. Sumping. Ka mana? Oh, bisa balikan nya pidato mah. Bapak-bapak, ibu-ibu, nya. Nah. Anu tos parantos mah kumaha nya euy pidato mah da hese. Ah, geus pidato bisa balik ke urang pidato. Aing mah mending gorengan euy. Sok. Nah, Henteu. Bisa tuh, oh iya di video aja zaman urang bisa kan ini. Sok. Gitar, gitar. Bisa nyanyi tuh urang nanya pidato gitu bener kamu nyanyi. Ai pidato mah hese wa euy. Oh, sok. Aing nyanyi mah. Nyanyi bisa? Bisa. Oh, sok. Gitar naon? Ah, urang di kenalan gitar. Tahu penyanyi naon? Nyanyi lagu Legend. Dan Mobile Legend. Naon? Lagu Legend. Aing ngomong Mobile Legend Nah, dipoto. apa lah ini, Ah, lucu aing. Sok naon? Lagu Asep Irama. Oh, Asep. Judulnya naon? Kembalikan Dia. Mantap. Apa teh? Kembalikan Dia. Sok. Judulnya naon? Kembalikan Dia. Sok. Pan Anu Hah? Pan erek, urang teh erek kitu. Aing salawat pisan ieu. Ngambil nada lah, ngambil nada lah. Oh, beda, kurang, kurang. Kita langsung pindah. Oh, Balikan dulu. Jadi nama. Hantu. Ayo mana Asep Irama maunya hantu, ayo mana? Hai, Tuhan. Oh, bener. Kode yang belum sila orang punya konten aing dia otaknya. Nu balik kan, nu balik kan Tuhan, Tuhan. Terus diganti. Enggak. Tuhan. Tolonglah hambamu. Ya sama gitu. Apa saya kan? Oh, sedih terharu. Kumaha deui bete? Dari sengsara. Sengsara. Nah, cinta. Nah, amin atuh sia teh aing nyanyi. Lain atuh ningali banget aing teh. Balikan dia. Oh. Tuh, tuh. Tinu Tuhan. Tunjukkan kemana langkah dalam cinta. Kekasih tercinta entah kemana hingga minggu mencinta dia yang paling ku sayang, dia yang paling ku cinta. Aku mohon kembalilah padaku, kembalilah padaku. Aing mah teu balik. Kasih tercinta pindah entah kemana. Dan cinta. Ya aing nu nyanyi geura ya, kieu geura. Contohna ya sok. Aing ampun di pidato terbalik nyanyi terbalik ya sok balikan deui. Tuhan. Senar, senar, senar. Tuhan. Tolonglah hambamu. Sedih. Sedih. Dari sengsara. Sengsara. Percaya belum? Mewek. Oh, mewek aing terlalu aing. Banyak banyak. Karena cinta. Bodoh, bodoh, bodoh. Ku Bodoh, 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 lain kadinya. Jauh pisan teman. Waduh, aing mah bingung ke coba urang teh tereh main tanggal 20 teh. Aduh latihan di latihan. Oh, nanti. Kita urang teh. Ai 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 asa. Ayo nya aya nu datang siga. Iya, urang euy asa nerangtung bulu kumut. Eh. Oi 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 oi. Oi, Emangnya saya makhluk halus? Eh, Anda siapa? Anda siapa? Anda siapa? Oi, teh koseng. Teh koseng. Teh koseng dari mana? Dari Cina. Oh, Cina. Dari Cina. Cina. Oh, dari Cina. Cinanya di mana? Cinangka. Bukan. Oh, kan. Cinangka dari mana? Dari Cina nggak ada Cinangka. Apa tuh? Dari sana ada golek. Golek. Ya. Oh, Cinanya di Cinanya di Groek. Ya. Oh, RT sabaraha? LT 4. Oh, udah lama berarti ya tinggal di Groek. Nah, kalau Cina kalau LT. Oh, RT 4. Nah. Kalau RW-nya? Oh, kalau kelurahannya kelurahan. Tanyain RW. Pembalap juga nama. Oh, kalau di Cina kelurahan RW. Eh. Indonesia kikian teh. Iya. Oh, mau balik lah ditanya RW mah mau balik. Mau ngapain ke sini? Kenalan dulu aku. Oh, kenalan. Kenalan. Eh, koseng. Koseng. Saya tuh. Oh. Palung. Oi, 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 oi. Oh, nama Anda siapa? Api Sinta Manis kehilangan gak ada duanya. Dari ujung sana, dari Sabang sampai Merauke, dari wetan ke kaler, dari kidul ke kulon, dari juru ke juru, dari sana ke sini. Hop, hop, nah. Nama atau kereta sih panjang amat. Urang mah dengaran juga peta provinsi atuh. Kalau panggilannya apa? Manusia. Lain, orang sepanjang-panjang segala kereta beri. Panggilannya manusia. Balik atuh. Nu balik ngaran mah tuh. Yo, kecep baso wae. Kan bukan ngarti. Sok. Api tutut tah. Ah, heeh. Tutut. Atuh ulah manyun atuh. Aneh nu manyun mah api tutut. Oh. Wah, situ apa siapa namanya situ? Dari Cina ke situ siapa namanya? Kayak kosen kenalan. Urang geus kenalan di mana? Ah, saya dong. Oh, atuh balikan deui. Kayak kosen. Balikan deui, balikan deui. Kayak kosen. Tukang kenteng. Kayak kosen. Naon ngaran naon? Kayak kosen. Kucing. Teh kucing, teh kotok. Makan aja malu. Kayak koseng. Oh, koseng. Tapi logatnya kayak orang-orang apa gitu ya dengan setelannya kayak orang Arab asli. Kebetulan Allah sedikitnya bahasa Arab. Oh, bisa bahasa Arab. Ini Cing saya teh. Oh, saya yakin lah dia bisa bahasa Arab. Percaya tuh? Tuh, ya, cing lang tes. Mobil mogok. Mobil mogok tuh bahasa Arabnya. Lama tak mudun. Lama tak mudun. Oh, bener euy, bener. Ai kopea? Kopea. Wat dahulu. Oh, bener. Wat dahulu. Aduh, aing mah. Cing bahasa Cina ngetes bahasa Cina. Oh, boleh. Bahasa Cina. Bahasa saya, bahasa saya. Oh no. T-nya puasa tah, puasa kedeng deui puasa puasa. Oh, tuan, siang, siang. Oh, bener. Oh, batal ya, batal ya. Kalian, bisa nggak? Tong, tong, siang, siang. Bisa nggak kamu? Tong, tong, siang, siang. Salah, salah. Ini nih. Tong, tuan, siang, siang. Nah, itu versi mana? Wayang lah ini. Siang. Wayang lah ini. Siang. Oh, gitu. Jadi kudu. Oh, jadi kudu make kitu nya. Oh. Kalau ekspresi tuh penting. Oh, bisa jawab bahasa Sunda tuh hebat ya. Bisa. Udah lama juga di Sunda. Udah lama saya, katanya udah lama. Apa? Nah, koplok. Buka sia siga nu wau urang mah euy. Ieu mah siga nu wau. Kok aneh Si Saji cek aing oge. Pasami lah we. Dan yang konten urang ya, ya orang Cina tadi diajar jadi orang Cina, jadi orang Arab gitu. Lain kena naon ya teh. Iya, keur ditanya, iya bisaeun orang Jawa, orang Jawa orang Cina nya tadi teh belajar orang Cina jeung orang Arab bisaeun. Oh, kebenaran orang ge. Eueuh nu nanyakeun kita urang. Kan tadi nanya maneh. Sia ditanya jadi orang Cina jeung orang Arab. Oh, nu nanyakeun kita eueuh. Nggak meuli senara sabaraha palingnya di mana deh? Nanya ka mana, nemalan ka mana? Pusing. Tegat tiga sinar teh ieu teh. Adina si Rohman disoli sok. Si Japron lah, si Japron. Oh, nu tukang galon kamari nya. Oh iya teh pakatku teu sada nepi ka pegatna. Siapa mah? Meuli tapi teu sada ieu teh. Wah, banyak. Nya aya ah, aya salah. Teu sada nepi ka pegatna rek meuli deui ti kumaha. Tingali tah. Tuh, sada heuh. Ih, sadanya. Sok kumaha kitu teh. Oh, heuh rusak, matak pegat oge tuh. Rusak teh sih, apa cili? Nih namanya. Ih, kurang cobaan. Kalau memang dia bisa ada sih. Ya oh ya. Rek khusus ya urang. Khusus kita rek. Heuh, rek meuli senarna di mana? Teh di Cicalengka aya meuli senar mangan aing teh keur mieun konten sia teh jadi orang Cina diajar. Eueuh nanyakeun kita eueuh aya di Cicalengka. Moal dijual. Arek meuli senar. Senar gitar moal dijual. Heueuh heueuh aya tukang senar mah di Cicalengka aya. Aya moal dijual. Ieu teh aya ieu aya soraan ieu teh. Aya soraan da itu teh. Mau dijual. Henteu aing mah teu dijual ieu gitar teh aya senaran keneh dari sada. Pegat tuh. Heuh, kadeuleuh ku aing pegat teh tadi sabaraha kali ngomong. Ah, Ya da kurang mah dari sada atuh. Bisa anjing. Sumpahnya jago anjing. Pegal tapi bisa sadar lah. Ada orang mata Ya, kurang mata sadar. Tuh. Wah, lain gitar nu teu sada. Ieu ceuli omean. Heeh, rek diomean ieu. Pegal. Lain senarna ceuli omean. Di mana tempatnya? Terus bang, Cicalengka. Aing nggak ngomong, aing nggak ngomong. Di Cicalengka loba tuh di dieu mah di nu kieu mah loba senar gitar mah di toko-toko ge loba. Oh, mau dijual, diomean. Karep kumaha sia we lah. Teuing. Oh, nanya kita ulang gitu ieu yang dites ieu. Sia teh keur latihan bahasa Cina, bahasa Arab. Nu, Mau dijual ieu mah deh. Kalau dijual ini, lain kalau dijual lain. Oh, pinjem. Oh, tapi senarna pegat bae. Sabar, sabar. Iya, iya, eh. Ya, aku kan kontennya amat mah eh. Besok pakai tapi omean ieu pegat ieu na teh. Urang nganter lah si ieu nya meuli senar gitar. Heeh. Aing ganter hayu. Kita diomekeun hayu. Oh, ini lain mah.